alam dunia beki keeng loba jalma nu malaweng nu doraka beki anteng kana ibadah temayang merenung dina thariqah maya zikir perem teh seakan-akan orang ulah neuleukeun dunia jadi berarti ka Allah bae ditapakur ge perem mengalihkan sebab anu ngahayal ge perem ka anu ngahayal kieu nu geus kabayar 5 bulan nu can kabayar berarti sabaraha bulan deui mangkani ngaju mundur ieu usaha kabehna kan 3 tahun nyokot 3 tahun kan perem ya perem kieu hayal pantak tapakur jeung hayal geser saeutik ngan beda tapakur mah aya kolom-kolomna pantak teu sambarang atuh nuduhkeun mah tapakur teh pacar ngahayal lain aya tapakur naon tingkat mana hampir sarua aja ngahayal kos gitu lain nu ditapakuran teh naon napakuran khalqu napakuran dan lain-lain sebagainya giring urang kabehan ye jami'an datanglah ka mauqif ke tempat nangtung ngerantung kabeh jelema Allah anu teh digiring kabeh ka baduy ka giring bae kabeh kuari mah manehna lang teu asa digiring ayeuna dararia aing ngaing dia mah dia ulah ngaganggu ka aing moal ngaganggu ka dia satungsung dia teu ngaganggu aing ngamankeun ka dia tapi mun dia ngaganggu ku aing dia golok ngaing hujanana nyampai di tak-tak dia eta kan baduy tah kitu tah kagiring bae kabeh ois pokokna manu gunung karang demi gunung karang kagiring ka sadunya benua anu 5 di luar benua ge andai kata ya jelema kagiring ka jin makan di luar jin mah di luar benua aya jin mah ye komo malaikat mata manggeus malaikat mah kapan di langit tempatna nu di bumi aya ya taqabuna silih ganti engke asal maghrib nu ieu turun ieu naik nu diproduksi per subhanallah per la ilaha illallah per wudu eta mah geus lain lalagan di luar ieu nu teu kajangkau ku urang aya makhluk termasuk jin malaikat mata urang lamun hadiah teh wa ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amat min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha wa min qafin ila qafin dina thariqah mah wa min qafin ila qafin ti gunung kop datang ka gunung kop emang mana eta ditelitilah ku Nasrani jeung Yahudi selalu kiai-kiai anu khusus sok nyebutkeun min qafin ila qafin di mana ieu Jabal Qaf gunung kop hese Nasrani jeung Yahudi mah meneliti Jabal Qaf tapi waliullah mah perkumpulanana di Lubnan, Libanon. Aya nu setahun sekali, aya nu sebulan sekali, anu seminggu sekali tergantung kumaha pangkat-pangkatna. Tidinya engke ngayakeun multaqo para aulia Allah. Dilangsungkeun ke ka Gunung Qaf. Surtilan para wali Allah untuk sakabehna paling ge hanya tiluan ke nu ka Jabal Qaf kapanggilan ke di itu mungkin jeung Kangjeng Nabi Khidir jeung Kangjeng Ilyas tidinya lah bakal aya di alam mana rentul engke jin kadeuleu malaikat kadeuleu urang mau nyaritakeun kos itu apa nya sobros sia keur nyaritakeun alam tak kos kitu tah acan mun teu mungkin atuh mun saya mah datang ka dinya meureun pengertian geus betah didinya bae atuh sia pamau bodoh los kos kitu tah moal disebutkeun atuh ku waliullah minal musyarikina magharibina min ila qafin ila qafin tuh aya mentak aya kafir
menelitinya nanti unggal negara ngan dibere ku Gusti Allah aju nyebrang plek aya di negara mana kafir keneh nyana bingung aya makhluk-makhluk anu nyana teu nyaho kok bentukna kararieu kok bentukna kararieu ngomongnya nanti nyambung jeung eta tapi nyana aya di dinya. Nah satu ketika kapanggil jeung waliullah anu keur kabeneran ka Jabal Qaf ditanya gitu ditanya oh ieu mah lain negara anu aya di peta cak waliullah di peta mah hanya Asia Amerika Afrika gitu Australia benua gitu Eropa tah ieu mah di luar anu 5 eta mana ya dibejakeun ieu adalah Qaf tempat tahun tempat para malaikat tempat para jin anu bara resih tempat para wali nu bara resih kok kula bisa ka dieu maha kawasa Gusti Allah langsung nya asup Islam tidinya balik brai deui nyebrang deui brai aya hasil riset penelitiannya akhirnya asup Islam teu saeutik urang Amerika teu saeutik orang Yahudi nu aya di mana bae ketika meneliti asup Islam jadi hidayah teh macam-macam ya nu di imah bae anu kudu leumpang eta mah rahasia Gusti Allah Subhanahu wa taala ngan ieu mah kabeh nu di mana bae digiring bae jami'an urang terus insyaallah datanglah urang ka mahsyar datanglah urang ka mauqif baheula keur urang di dunia kuari iman ka Allah aman geus mah nu kafir aman sarua bae tinggal ngakejeburkeun doa bendera masing-masing aya di dieu panggedena bendera Kangjeng Nabi urang wah bacaanana la ilaha illallah Muhammadur urang sok dibaca ari lebaai tarawih tas tarawih wa tahta liwa'il sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin hayang digiring di handapan bendera Kangjeng Nabi urang ya Allah wah aya deui bendera Firaun sing hade besi masuk kadinya bendera Abu Jahal ge embung dipasang we eta bendera aing ulah sok dipasang-pasang kitu cak Abu Jahal geus langsung make bendera-bendera tetep malaikat ngacungkeun bae ulah cak Abu Jahal sebab di Cikupa aya anak buah ente kan supaya nyahoeun si ade ulah salah bendera wah mana cenah bendera Golkar neraka sia kajian kumaha ge neangan Golkar di ditu blon teh budak ustad deui tolol batur Kipudoli moal salah lah aduh Gusti Allah neangan Golkar di akhirat mal aya ketua Golkar na geus modar ieu mah khusus hukum-hukum aturan di ditu ya Allah kabeh jami'an nah nu mukmin muttaqin aman anu kafir ge geus lain aman gitu maksudnya nya geus tinggal di kerangkengan tinggal digusur kuari maya jelema nu tatadina bergaul jeung jin jeung setan bergaul emang masuk oso kumaha bergaul jeung setan ye nyana nyenget menyan make iket gelang bahar di dieu gede ke baju hideung yang muti Banten Gunung Karang yang anu ti Pasilian aya ti Pasilian yang anu ti gitu naon karena mau aya kene yang di mau geser babeh Sukabumi datang naon yang ukur si udang-udang aya kararepet naon wah aya kararepet ba Sukabumi berarti yang oh iya yang mentak diundang ya ka dia iya aya permasalahan naon iya yang dagang aju manehna lapor ka dia dagangna rugi bae teh supaya kumaha mah atuh ditanggung dituyul bae nu gampang eta
takos kitu eta karena bergaul jeung jin. Ieu aya Al-Qur'an lain lalaga. Sing hade ta ieu talar ayat ieu bae ieu. Abeh sing hade. Ya. Ieu bergaul karena jeung jin jeung setan. Ngabahasakeun jin di dieu maksudna jin anu kafir atawa jin anu maksiat ka Gusti Allah. Anu nyasarkeun ka urang. Urang keur lempang. Saya sia sambarangan lempang ka wilayah aing. Henteu pamit heula dicekek sia ku aing. Pamit atuh sia. Ieu teh wilayah aing teh nyaho sia tah deuleu tangkal kisrut. Kunaon dina Al-Qur'an ieu? Lalakon kos kieu sugan urang mah eueuh. Mulai urang ser nu boga di dieu. Sahibul wilayah kudu kumaha tadi lisong gede endeun make ancak di dinya kuean setik munaya bugis papais jin bagi kabugis para jin masyaallah karim model lihat nyelah hancak tang eta ngaranna bergaul jeung jin jeung setan jin kumaha deui eta kumaha sorana sia ku aing anu diutus itu kan dek hajat hujan kajian kukuman lapor sia kai aja kudu kumat botol bungkus ku sempak nu hajat ayo ayun ku sia handapna tendeunan ruhak di dinya tendeunan buhur bebeja ka aing tahan gitu hujan tah atuh sia keunaan teu bebeja ka aing wilayah aing hampura ayo gara-gara ditungguan gua ini ulah salah handapna rotian sial jasa setan ayo pada sia nu sok karar itu ieu aya di dieuna masyaallah pajar urang eueuh tempatnya kurang bagus jangan kamar nu sepi dokter geus ka bapak geus cabut aya pakuan tadi beteung mun loba mah bisa pake ngabangun imah teh pakuan aduh setan juri goblok ieu kunaon karari ieu dah geus etalah nu kos karari itu di mana tempat-tempat tukara itu aslina tuh deuleu di Sukabumi Jampang Surade Kakidulan mana deui tuh Ciamis nu kamari tsunami teh mana kana tuh panjang geus kadinya ya berarti sia jauh eta Pangandaran tuh Yogyakarta anu sok ka gunung teh naon garapod kadinya panput geus kadinya nu hayang boga anak aju nyokot daun teh diusulkeun ka ditu ternyata tah itu kepala nage rombongan anak aju gambar lagi pan anakna percaya pan untuk boga anak-anak eta kudu kadinya ka gunung di Yogyakarta ya ngali bejakeun bisi ka kadar itu aing mah nyaho bae geus cenah kiai ka ditu atuh geus manggeus bae atuh berarti ge ya ulah lo ngomong aya di Yogyakarta masyaallah karim di NTB pegunungan nu di dieu paranti mujahadah nu berat dieu paranti muhasabah NTB lain lalagaan gunung-gunungna laluhur paranti tirakat cek bahasa urang mah Riyadhah belah dieu aya hiji jempil gunung
anu sulit didatangan ku jelema mun teu pamit heula ka kuncena didinya tur lain paranti rialboh tamah didinya aya bakalna teh hiji tangkal didinya bakal aya nu ngarumbay ta eta teh akarna bisa dicokot kemudian nu ngarumbay kos caringin teh naon ngaranna eta nu ngarumbay kos caringin teh naon ngaranna teh ditangkal-tangkalna teh sok ngarumbay hah etana jeung daunna berbagai-bagena didinya bakal ditetep dicicingkeun ku kuncena dengan babacaan-babacaan di luar Islam sarua unggal daerah NTB na seberang aya Jawa Timur aya Jawa Tengah geus karuhan Jawa Barat hambalayah di Jawa Barat mah si amisna aya Tasikmalayana aya Pakidulan ka ditu urang sok ziarah eta aya Cirebon sekalipun di Cirebon ambualaya urang datang ke Cirebon di dieu nu toriko di dieu nu solihin di dieu anu hikmat di dieu anu kadugalan salah datang ke Cirebon datang ke dieu zikir be ilallah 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 takebal aya naon ya Cirebonan itu sasar zikir tinggal zikir Masya Allah hese diberantas tuh Banten sarua bae ieu Banten di dieu kesultanan ilmu kesultananana geus eueuh tinggal aya ilmu kedugalanana paling hikmat-hikmat aya ilmu kesultananana mah teu diturunkeun sebab ketika sultan hiji sultan dua tah kabelah dieuna nyana istikharah geus teu mampuheun neruskeun tilap kitabna aya keneh nu mantak bisa nyaritakeun Banten ieu ilmuna dina jurusan anak ilmu hiberna bae geus sok dicaritakeun ku ari geus eueuh hanya tinggal ilmu kadugalanana doang dibuatlah organisasi ente nu nyarah organisasi Bantenna eta lah ilmu jin